bahwa dunia ieu adalah tempat persinggahan tur panggung sandiwara. Lembur kubur. Urang ge ieu moal karebel deui. Komon geus karolot. De ka mana deui? Ja pasti pangbalikan mah eta. Kurang sok disebut-sebut mimiti kiai ustad datang ke artis nyanyi nyaritakeun bahwa dunia ieu adalah tempat persinggahan tur panggung sandiwara. Seuri sia. Jadi urang teh keur sandiwara di panggung bumi ieu. Anu horeng nu mantak disebut sandiwara geus aya sutradara. Jadi urang mah hanya dipaenkeun ku sutradara anu jadi figuran pemain asli aya anu ngan sakadar jadi office box. Bener teu tadi ngomong? Sia ku supintran sia goblok. Tuh berbagai peran-peran etalah panggung sandiwara horeng geus aya tulisanana di Lauhil Mahfuz. Nu ngeri ge ketika urang diperankeun ku Gusti Allah, peran utamana baik bagian munafik. Inggris urang diperankeun ku Gusti Allah jadi peran utama bagian musyrik, bagian kafir. Aik itu bah orang diperankan ku Gusti Allah sanajan figuran-figuran ge perana peran musolla, tukang ngabersihan musolla, duit laleungitan BTA. Ya karim ya Allah. Nah peran orang teh bagian eta mendongkrak syiar agama Allah. Allah kan numeran kenana. Bersyukurlah orang ke Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Introspeksi. Ayai ngelai perana naon ye. Tanya kadiri sorana. Diperan kenaon ayai ngelai Gusti Allah di panggung sandiwara teh ye. Sebab engke bakal dibuka deui di mahsyar. Sandiwara urang akhirnya dibuka deui ti mimiti lahir ke alam dunia aslina engke gegedena pas baleg dibuka ditonton lain ku urang ngumpul ku sakabeh manusia triliunan angel mantek hiji-hiji saurang-saurang diperankeun tak inggis urang peran urang teh ya anu main koproka anu main gaplehan aya anu mamawa sindeng aya anu naon di sia bae nyebutanana lah jeung kos kitu mah nyahoan sia batan aing eta peran-peran eta ya Allah ya Rabbi ditonton ku kabehan teu kudu malaikat nu ngahukuman bakal neraka begitu diperankeun. Urang sorangan ge ya Allah asana ye. Asana aing mah ye. Wal. Urang geus gabayangkeun teu begitu diperankeun ya Allah. Nu anu teh acan aya tah eta. Anu nyedekeun simbat tah eta. Ayo araraya kabeh. Geus malaikat teh langsung teu kudu dititah deui mah tulisanana corengna talap tapak jalak kabeh cekeun. Geus yeuh seret. Empot-empotan yang dikeharapkan. Empot-empotan. Pendek! Cak masyarakat tidak tekudu diperankan langsung seren. Deskanya rawan, buka behat.
Inggis urang sekedar bayang singade sisa hirup urang. Duh kiai nu unggeus kumaha? Tobatan per detik ieu. Urang merenungkeun, ulah ngarenungkeun nu bagus. Nu goreng-goreng bagus teu kudu direnung-renung. Nu gorengna we ya Allah ya Rob anu urang anu boga kalakuan urang anu mikiran jeung inget-inget urang anu babalik ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sok kira melalui tafakur urang ke bakal ngurucut cai mata. Dibayang-bayang ku urang ngagujubarna urang ka naraka. Boro ka naraka. Jahanam. Cacak-cacak ka seuneu-seuneu urang ge jelema tararut. Komong engke. Ya Allah, ya. Ieulah urang kuari ngaji. Henteu rek lanaon ngaji mah rek neang cacaang. Dek neangan cacaang supaya urang teh ngarasa bahwa urang teh salah. Nu hese ge itu hese lain masalah nanana ngarasakeun jeung sadar bahwa urang salah teh eta nu hese. Hese eta mah pelebandingna melain lalagaan ahli-ahli tasawuf, ahli-ahli tarekat teh eta nu paling hese ngarasakeun salah. Kos kieu mesek teh urang namu haju ditawaran dahar padahal mah lapar teu dahar atos alhamdulillah atos teu kedah tak eta teh membohongi diri teh padahal mah lapar tapi jana ku isin-isinna atawa merasa kitu karena luhur di suguhan kunu handap dan lain-lain sebagai alasan entos padahal mah lapar tak etanya nah henti terus terang lapar teh teu ngaku lapar ipang bloon-bloon aja lemah bloon-bloon aja lemah hese tah hese aya deui nu di suguhan dahar padahal mah seubeuh mangga bae tolol deui deui. Eta ge membohongi diri kene. Ih kebeneran sih kene emang candahar pungut sih kene di warteg goblok. Iye mah bapa nebloon. Membohongi diri disebutna makar. Lamun di zaman Pak Harto super sih, setik-setik super sih. Di zaman presiden nu ayeuna makar. Urang mah nyaritakeun makar teh dina ilmu toriko al-laum al-hawa al-makru. Al-makru teh ngaranna menipu diri. Heeh, di hate sungut lain. Lain di hate sungut heeh, makar teh ngaranna. Bedakeun ka DPR ka ditu. Kurang ngaraji kuari DPR teh. Ieu tah makar teh eta. Laum al-hawa al-makru al-ujbu al-gibah. Al-makru al-uzbu ar-riya tah eta nu kos kitu deui makru makar wa makaru wa makarullah wallahu khairul makiri makar membohongi diri pugu ge teu bogoh ka awewe eta teh teu bogoh sia bogoh teu hate leutikna mah tapi boleh deh makar teh jeung lu membohongi diri moal kebal teteh pasti nama sekadar jadi mainan doang teteh atawa bogoh sebenarnya mah penting ge peureum teu daek bentar mata si meuteung kitu bogoh nu sebenarnya mah fotona ge fotona baheula mah foto aikwari mah nu aya gambaran teh nu dipencet teh naon naon teh ngaranna ngomong tolol. Kieu bae lain Yasin horengan susu tolol. Ngomong Yasin tabarok barang dia deuleuk kutang nyingsat. Tah. Nah.
bogoh padahal mah, tapi ngaku diharepen babaturan, diharepen sobat, diharepen jenteng mah teu bogoh, makar. Hese. Pugu ge can cinta ka Allah, geus ngaku cinta. Can cinta ka Kanjeng Nabi, ngaku geus. Nu geus ngaku encan. Bo makar teh kos ngararitu. Ya lebat cinta ka Allah berarti mengikuti aturan Allah. Koncina cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jelema hayang bener ka deuleuh cintana ka Allah. Koncina datang ka mana cintana nyana ka Kanjeng Nabi. Sakitu bae kun in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Cinta ka Allah koncina cinta ka Kanjeng Nabi. Datang ke mana urang cinta ka Kanjeng Nabi? Cenah pol kula mah cinta ka Kanjeng Nabi. Beuh, muludan ge beurang peuting kula mah di mana aya nu ngundang terus bae. Siapa lain cinta ka Kanjeng Nabi na ka berkat ta mah. Talian ta mah kieu kos kitu mah. Cinta ka Kanjeng Nabi mah mengikuti aturan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngajauhan larangan Kanjeng Nabi. Geus datang ka mana? Urang nuturkeun perintah Kanjeng di ngajauhan larangan Kang. Di dina letak natah cinta ka Allah. Ukur urang. Alhamdulillah jeung rezeki kula maca selawat terus bae. Bagus. Sampai sapenting saat jadi hitungan sekian. Loba-lobana maksudna yang naik pangkat sedikit. Bodem gitu loh maksudnya. Ya Allah ya Rabb. Lillah luruskeun ka Allah. Cacaan tak ngaji itu orang teh lain rek nanaon teh neangan cacaan kiai na lamun caang lamun kieuna poek atuh geuneuk kieuna kiai na ge poek atuh murid da geuneuk hese teh neangan cacaan teh sakumaha cai hayang nu hera lauk neangan cai. Dengan sendirina kebutuhan lauk neangan cai nyana ka mana bae ngoser asup ka cai. Wah ieu heran cak lauk teh, wah ieu mah rada rada-rada, wah ieu mah lauk anu ngarasakeun, lauk anu ngarasakeun. Tah iyalah minggu ieu urang karumpul kabeh teh ulah niat ngaji heulana sok teuing. Sok nangan. Tekadeuli na kos ngaji padahal lain, mendingan lain ngaji padahal mah makar tatuh. Ya Allah, ya Rabb. Hayang ngepas. Heueuh da urang kalbu jeung sungut, henteuna kalbu jeung sungut asli. Kitulah dititahna urang ku Allah, dititahna urang ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya Rabbi, hese hayang pas pasan teh hese. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Jaya RT mohon enon iya sumbangan masjid teh. Alhamdulillah empoy mah heula teu boga padahal mah boga lain makar dia teh mah embahna makar teh mah. Embahna makar. Ieu kabeh ge di dieu bangsa makar kabeh. Ya Allah, ulah membohongi di. Boga, boga. Henteu. Waalaikumsalam. Aja RT aya naon? Ieu kula tugas ye masjid. Eh ge tungguan. Merek lah nyana 100.000. Haji pan mangaji mah ieu usaha na gede kok 100 sih emang mangaji boga duit sabar. Si hayang nyaho teuing ka duit aing goblok. Ye, mun sia sekretaris aing. Kecuali sia sekretaris aing geulis sekarang. Pan haji mangaji haju ngambek kitu geus urusan aing. Geus ka dia gede 100.000 ge lah. Ieu makar. Jadi urang nyaritakeun makar-makar-makar di nagara urang ayeuna, urang mah alihkeun makar urang mah ka diri sorangan. Diri sorangan urang horeng makar bae itu ya Allah, ya Rabbi Gusti, Allahu Akbar.
Ya. Ugal poe. Nah, dosa etalah nuku urang henteu karandapan. Dosa etalah nuku urang henteu kakupas. Sebab eueuh nu nyaho tamah hanya diri urang. Eueuh nu nyaho tamah hanya diri urang ngungkul. Kelantaran eueuh nu nyaho kecuali urang sorangan, urang nu bebejana langsung ka Gusti Allah. Geus urang sorangan di jero kamar. Tafakur ngaranna ya Allah, ya Rob. Batur mangnyaikeun ka abdi teh. Batur mangga mama keun ka abdi teh malah ngabuya-buya. Batur teh ngahebat-hebat ka abdi teh. Padahal mah abdi teh Gusti narima kesalahan abdi ye ku abdi rek dibejakeun ka Gusti anu bejak. Mun batur nyahoeun ka jero hate abdi boro-boro sasalaman dibulak-balik bareng Gusti kapangih ge embung. Ieu teh meureun teu nyahoeun bae batur kasalahan abdi teh. Ya Allah ya Rabb hanya Gusti jeung abdi anu apal menta ampura. Deuh lamun ieu kabawa paeh cilaka engke abdi teh keur di dunia di mama-mama, di ustad-ustad, di akhirat mah hareng diseret. Bayangkeun kitu. Mentak ka dituna embung di sasalaman. Lain haju yo balik-balik. Ya embung aya yo. Mending ditakol kieu kos kitu mah. Embung di sasalamanan teh embung mentak ieu ge yeuh di sasalaman teh geus lamun endeuk asa.